maca Quran ngeunaheun sebab dibarengan ku seni sendal lah sendal. Teu make sendal ngeunaheun bae. Sendal sagala. Ku seni bener danto. Maca Quran teh dibarengan ku seni moal ngeunaheun bener danto. Jajal di dieu aya imam tarawih. Imamna teu make seni maca Quran moal kapake kurang dieu. Cik imam bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cik makmum, atuh amin. Kacau. Aya anu picengkeuleun deui teh awewe lamun make calana lepis eta. Air samake lepis aya. Gila kula. Korosa amat ki golong orang gila nah heh kumah tebel enak nah eta awewe make calana lepis kumah lamun hayang kiih bener dante lalaki anu cuburna kampeng lamun hayang kiih make lepis rada ugal igel eta ngan lamun pamending-mendingan lalaki mah mendingan hayang kiih make lepis buka beser lek acerken ari obehna kumaha kiai manggi tiang listrik totok-totokeun tiang listrik eta tiang listrik kuat ngeuyeuk doang kitu tah lamun bisa ngomong tiang listrik ngomong ieu nandek pancok aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Tangerang, tidak lupa membeli teh manis 2 gelas. Jangan heran melihat Ki Golombrang, senyumnya manis bagaikan Charlie ST12. Teruskan ya, teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahimasyaallahu la yasuqul khaira illallah. Bismillahimasyaallahu la yasrifu su'a illallah. Bismillahimasyaallahu ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahimasyaallahu la haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syamsa fa huwa syamsuddin. Aya di dieu Bang Syamsuddin. Wa ja'ala al-qamara fa huwa qamaruddin. Wa ja'ala al-bahra fa huwa bahruddin. Wa ja'ala an-nujuma fa huwa najmuddin. Wa ja'ala nuru fa huwa nurman wa nurdin. Aya deui bae. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah shadiqul wa'dul amin. Thumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam syajaratil asli nuraniyah amin wa lam'ati qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asrafis suratil jismaniyah
wa ma'dinil asrari rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah sahibil qabdatil asliyah wal bahjatil thaniyah wa rukbatil aliyah mani darajatin nabiyuna tahta liwa'ihi fahum minhu ilaih wa salli wa sallim tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil walhamdulillahi rabbil. Good night everybody. First I want to, I love you, I miss you. Say thank you for min jumlatin muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat. So I can toast in her to write walimatul khitan Roni Alfandi. Alhamdulillah, at the moment we can to meet in this place because it is characteristic how we love of Nabi, King of the King, best of the best, Nabi Yuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is Nabi, my darling, my heart, my honey, my sweetie, my saroh and my munah, amma ba'du. Ayah teh my saroh ayah diinjem teh kadang. Faqad qala Rabbu Jalil fil kitabi munazin, A'udzu billahi az-zami'il 'adzim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atau terusan angges ye nage. Di momen ge kulit ramah horeg dikepelkeun karak. Oh, itu di mama. Pulang ende moal. Oh, cing gitu. Aya meja ongkoh tadi eusian. Sakalina di eusian cai malulu. Anggap bae gula lauk buyur. Kedeng-kedeng aya kue. Terus gini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa anna allaha 'indahu ajrun 'adzim. Al-ayah al-mana wallahu a'lam bi muradi bidzalik la ya'lamu makna al-Qur'an illallah. Wa qala nabiyuna Muhammad. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillih yauma la dhilla ila dhillu wa minha rajulani tahaba fillah ijtama'a alaih wa tafarruqa alaih. Al-hadith waqala kirata garisnya ngeyeng kira-kira nyata, manuk dikukur dina pager, manuk japati dina awi, lamun anak hayang bager kudu dideketkan ka kiai. Betul apa betul? Bener apa bener? Iya apa iya? Gurih-gurih. Ruas kula ngene nyanyi. Kasih sikin baik. Mejana kasih sikin baik. Awas bisi ngancleng kadupak. Waqala aidon ay waqala kirata aidon. Lamun hayang bagus sawah kudu deket kana cai. Lamun hayang bagus ibadah kudu deket ka kiai. Betul apa betul? Bener apa bener? Iya apa iya?
gurih gurih nyoyan bae di dieu. Waqala aidon ay waqala kirata aidon ya rabbi bil mustafa balik maqo waghfir lana mamado ya wasi'al capen aja di padagang ayo di padagang waktu sholat di ejak komo lamun gede hutang sholat geja di tehai ya rabbi bil balik maqam waghfir lana mamanggo ya wasi'al capen aja di patani ayo di patani waktu sholat dilali komo lamun usim tandur sholat gedi undur ya rabbi bil balik maqo waghfir lana ma maqo ya wasi'al hiji deui teui ikhlas moal marah moal nyarekanan teuing salakina nyandung capen aja di awewe benang capen aja di awewe waktu sholat di engke komo lamun ayah caroge tipe tingsok ngajak sare ih gereng hati orang diumai na'udzubillahimin sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbin walhamdulillahi rabbin. Pertama dan yang paling utama tentunya yang saya hormati kum para tuan-tuan guru, para kiai, para ajengan ustad wal ustadzah anu paratos nampi kemuliaan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala urang doakeun pamugia guru-guru urang anu teu tiasa disebatkeun hiji per hijina urang doakeun pamugia kemuliaanana sing ditambih-tambih ku Gusti Allah taala amin amin ya Allah ya Robbal ya Robbal. Deka kantun anu kuji simkuring dihormati keluarga besar Bapak Sohibul Walimah Sohibul Hajjat Sohibul Gerni kersana Bapak Bapak mo'o eta urang doakeun pamugia hajatna sing dijantengkeun hajat anu barokah amin ya Allah ya Robbal ya Robbal. Sadaya pengorbanan asing dibales ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ku balesan anu berlipat ganda amin ya Allah ya Robbal. Tegak gantun deui ka para aparatur pemerintah sipil maupun militer Bapak Lurah aya Bapak Lurah aya Bapak RW aya Bapak RT aya nu mana RT urang doakeun Bapak RT urang pamugia ku Allah si dijantenkeun jalma nu pang sugih-sugihan amin. Rosa amat ngadoakeun RT karunya gaji pangleutikan pamaido panglobaan. Mending didoakeun kula jadi jelema sugih. Amin. Pamugia lamun pamajikan hiji sing ditambah ku Allah taala amin. Ya Allah ya Robbal ya Robbal. Bapak-bapak sebagai perisai rumah tangga, ibu-ibu yang sabda Nabi surga berada di telapak kaki ibu, para pemuda, para pemudi, santriawan, santriwati, kum jamaah sadaya nu hadir dina ieu tempat pamugia kumpul ngariung merbayak saurang sadayana dina ieu patempatan sing ngajantenkeun wasilah urang sadayana dikumpulkeun ku Allah dina surgana Allah taala amin ya Allah ya Robbal ya Robbal.
berawal dan diawali biqaulil hamdulillahi rabbil alamin, dengan ungkapan kata alhamdulillah. Allah lah yang telah meninggikan langit beserta gugusan bintang tanpa tiang. Allah pula yang telah menghamparkan persada bumi tercinta, dihiasi dengan gunung menjulang tinggi tanpa konstruksi. Ditatanya alam semesta ini di dalam satu susunan yang rapih dan harmonis, semua beredar pada orbitnya, berputar pada palakiyah yang telah ditentukan oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa kullum fi falaki yasbahun. Demikian sebagian kecil daripada tanda-tanda kemahakuasaan Gusti Allah Subhanahu. Salawat terbingkai salam, salam hangat, salam keagungan, salam kesejahteraan senantiasa tercurah dan terlimpah keharibaan alam Habibanal Karim Kangjeng Nabi Yuna Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Teka kantun ke para keluarginya, para sahabatna, tabiin tabiatna khususna, umumna ka urang sadayana sebagai umatna anu anut kamantana ila yaumil qiyamah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal. Hadirin hamba Allah, kekasih Rasul seiman dan sekeyakinan, pada kesempatan di malam yang penuh dengan curahan, limpahan, serta kasih sayang dari Gusti Allah anu maha wisesa, atas dasar gerakan dan izinnya kita sekalian bisa berkumpul bertatap pandang dan juga bersua dengar, diiringi dengan rajutan tali kasih ilahi rob daya sanes kempel ngariung merbayak saurang dina ia patepatan dina raraga walimatul khitan jang Roni Alpandi. Astagfirullahaladzim, ayah foto aina didi kasep amat na foto nama ayah aslina genu. Urang doakeun heula samemehna pamugia jang Roni sing dicantenkeun ku Allah Taala anak anu soleh. Amin. Urang doakeun pamugia jang Roni sing dicantenkeun anak anu bakti ka Gusti Allah Taala. Amin. Anu daek taat ka Gusti Allah Taala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal, ya Rabbal. Hadirin rahimakumullah. Kembali ieu acara teh acara walimatul khitan, betul? Betul. Khitan adalah sebuah syariat anu pertama kali dicandakeun ku saha ku junjunan Kangjeng Nabiuna Ibrahim alaihi, sehingga syariat khitan disalin ku Kangjeng Nabi anu pada akhirna khitan aya aturanana dina hukum agama Islam. Alhamdulillah. Mandakan masyarakat kampung Pasir Kole kudu syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang ayeuna hirup di Pasir Kole kum sadayana mayoritas urang aya dina agama Islam. Komo ibu-ibu ye kudu loba syukur ka Gusti Allah urang aya di agama Islam. Kunaon sababiana ibu-ibu kudu loba syukur aya di agama Islam? Sebab teu saeutik di jaman ayeuna loba awewe nu teu syukur ka Gusti Allah hirup aya di agama Islam. Loh, kok bisa? Bisa. Kunaon sababna? Setiap dina poe Kemis, Bu. Setiap dina dinten Kemis di majlis taklim di Simkuring sok aya pangaosan ibu-ibu. Eta ibu-ibu kedeng-kedeng ngacung. Naon tujuanana? Demo ka di Simkuring kumaha bahasana? Golombrang. Cikula galak amat. Islam teu adil. Cikula teu adil kumaha? Islam mah ngeunaheun ka lalaki teu ngeunaheun ka awewe. Kok bisa kitu, Bu? Di Islam mah kunaon sababna ari awewe mah molototan salaki laju neraka bae. Ya eta salaki sok molototan telok kadengin neraka. Bener lan teu? Bener tante. Islam teu adil cik awewe. Teu adil kumaha? Di Islam lamun babagi pakaya lalaki mah menang sanispu menang saparo ari awewe mah menang saeutik. Bener dan teu? Bener dan teu? Di Islam teu adil. Teu adil kumaha? Di Islam mah lalaki mah menang nyandung ari dikang teu. Bener dan teu? Lamun awewe nyandung ke anakna deuk saha bapana eta? Betul apa betul? Betul apa betul? Cik jisim kuring teh khusus ka masyarakat kampung Pasir Kole. Andai kata ieu jang golombrang ngajadi awewe, lamun tah kula ngajadi pikang, andai kata saya menjadi seorang
wanita. Demi Allah, kularek syukur ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kudain sababna harkat, derajat, martabat awewe diangkat dijungjung tinggi ku Islam melalui lisan mulyana junjunan urang Kangjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bo. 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 Baheula. Samemeh aya Islam. Dulu sebelum Islam datang, harkat, derajat, martabat awewe hina teu aya harga. Lamun urang tingali di zaman Romawi kuno. Di zaman Romawi kuno, lamun aya pameget kawin ka awewe, lalaki kawin ka bikang, tah eta pamajikanana meunang ku salakina dijual dibengket di pasar binuangan teu beda kangkung. Naudzubillahi min di zaman Romawi kuno. Urang tingali baheula samemeh datang Islam. Di zaman Yunani kuno. Di zaman Yunani kuno, lamun aya awewe kawin ka pameget boga anak. Anakna awewe eta anak anu berjenis kelamin awewe teu diengkekeun deui. Harita keneh ku indungna jeung ku bapana dicakek, dikehek, dipaehan. Naon tujuanana? Cik indungna cik bapana jeung naon boga anak bikang paling ge dijual, dibengket di pasar teh beda kangkung. Nauzubillahi min. Himin. Baheula memeh aya Islam. Urang tingali di zaman dinasti Yin Cina. Di zaman dinasti Yin Cina, hiji raja ngagaduhan istri 1000. Nauzubillahi min. Himin. Coba ya urang pasir kole. Lamun salakina boga pamajikan 2 resep apa hewa? Bo, resep apa hewa? Lamun salakina boga pamajikan 2 resep ka hewa? Resep cenake. Nauzubillahi min. Hiji raja Cina ngagaduhan pamajikan 1000 anu teu seubeuh mikir raja pamajikan 1000 rek tiraha make kolorna eta raja. Betul apa betul? Namun dengan datang Islam melalui lisan mulyana junjunan urang Kangjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, harkat, derajat, martabat awewe diangkat dijungjung tinggi ku Islam melalui lisan mulyana junjunan urang Kangjeng Nabi Yuna Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bo. Bo. Di awewe aya mendan. Di awewe aya mendan teh. Hiji catatan kenang-kenangan ti jisim kuring ka masyarakat kampung setempat. Sacek-celek getih men, satu tetes darah head, 10 dosa muruluk di hadapan Allah taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lalaki mah teu gaduheun. Sacek-celek 10 dosa muruluk di hadapan Allah. Aruh yang golomrang. Naon? Teteh mah hayang loba murulukna eta dosa. Men ulah eureun-eureun. Ngocrok-ngocrok ka dinya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bo. Bo. Pernah ningali Ka'bah apa henteu? Pernah ningali Ka'bah henteu? Pernah na gambar. Pernah dina televisi, bener dan teu? Tapi anu dipertanyakeun ningali Ka'bah langsung kana datiahna Ka'bah. Sakali umat Islam ningali datiahna Ka'bah, luar biasa pahalana gedena. Alhamdulillah. Urang pasir kole boro-boro ki golombrang, kula kudu neuleuh Ka'bah. Ayeuna deka Mekah nage di lockdown, betul apa betul? Teu di lockdown boro-boro hayang berangkat ka Mekah, duit nage teu eureun-eureun pake ngajualan Ka'bah. Nauzubillahi min. Himin. Ngan lamun ditanya ku jisim goreng, bu, eta ningali Ka'bah teh gede pahalana. Hayang tante menang ganjaran ningali Ka'bah. Palai tante. Sedangkan urang jeung ongkos nageh teu gaduh, hayang menang pahalana. Awewe tos diangkat martabatna ku Allah melalui lisan mulyana junjunan urang Kangjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayang menang ganjaran ningali Ka'bah. Penting ayeuna keneh. Kumaha? Balik pengajian buka lawang imah terek tek ta kemanggis salaki dina kursi kieu deul
kali nelebenget salaki sarua jeng ningali Ka'bah. Alhamdulillah komok lamun benget salakina hideung bari jeng segi opat sarua jeng Ka'bah itu. Alhamdulillah bo di Islam awewe teu diwajibkeun perang fisabilillah. Sedengken saur Kangjeng Nabi saha jalma anu perang fisabilillah ngabela agama Allah ketika maut-mautna sakit dijamin surgana Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sedengken ibu-ibu teu diwajibkeun perang nageh kumaha rek meunang ganjarana bener dan teu. Bener dan teu. Ketika aya Belanda cik Belanda prajurit hancurkeun masyarakat kampung Pasir Kole. Kunaon? Urang Pasir Kole mah bareuki keneh ngararaji. Nah, saha anu pangharepan perang? Bapak-bapak, ibu-ibu teu diwajibkeun perang, bisa moal perang nageh. Batur bedil kahareup manehna kalah kaburi. Bunuh diri. Nauzubillahi min. Sedengken sakali perang mautna maut syahid dijamin surgana Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Hayang menang ganjaran perang fisabilillah hayang. Hayang tante isuk-isuk memeh salaki lempang kasawah ulah ditanya deui eta salaki angseuhan kopi sagelas tagogen kasalaki sakali ngangseuhan kopi kasalaki dijamin eta pahalana duang pahala perang fisabilillah maut tak maut sakit dijamin surgana Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Keur ngucekeun kopi caina nyemplok kana suku maut didinya keneh maut ngeduh kopi jengang seuhan salaki maut nak maut sakit dijamin surgana Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Salaki nek berangkat ka sawah ulah ditanya salaki rek ngawadang ngapan teu geus geura asupkeun timbelna geura asupkeun lauk asin kokopongna ulah katinggaleun beuleum peuteuna jeung sambel tarasina sayur asem kanu ngajadi rantangna asupkeun kana kampek salaki sakali ngangseuhan salaki timbel rek berangkat ka sawah eta sarua lamun maotna maut sakit dijamin surgana Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Ngan kula hayang nanya ka urang dia anu dijadikeun pertanyaan ibu-ibu sok ngangseuhan salaki apa telok. Astagfirullahaladzim. Bo sok ngangseuhan salaki apa telok. Sok ngangseuhan salaki telok. Oh sok cenah kitu ngunggukan bae fitnah bae. Bapak-bapak sok diangseuhan apa telok. Na'udzubillahi min. Bo sok angseuhan telok. Oh sok cenah ge. Lamun salaki boga duit mah. Kicepna lain deui. Kicep duit hungkul urang deui. Angger bae salaki teu boga duit mah isuk keneh ka salaki geus monyong. Beurang saeutik monyong. Dohor salaki matos ngalaudu ngajak seri pamajikan bonyong keneh Allah kari mantos salat asar salaki geus nyisiran bae jahayang diserian ku pamajikan pamajikan masih monyong keneh bae endek sare diusap masih monyong keneh bae hudang sare direret masih ngamonyongan keneh horeng geus monyong ti deleras eta naudzubillahi min hemen bo ibu menghadapi seorang suami aya cara supaya urang selamat di dunia selamat di akhirat bejakeun apa ulah bejakeun apa ulah kenang-kenangan di jisim kuring jeung masyarakat urang dia ye urang hayang selamat di dunia hayang selamat di akhirat karena naon menghadapi seorang suami cukup ngarti kana dua perkara kana naon nu kahiji kudu ngarti kana dedehem salaki nu kerep. Naon molotot? Nu kadua kudu ngarti kana dedehem salaki anu carang. Karena naon dedehem salaki kabagi kana dua, hiji dedehem anu kreup. Anu kaduana dedehem salaki anu carang. Nu mana dedehem salaki anu kreup?
Dedehem. Eta Dedehem salaki anu kerep. Aya deui Dedehem salaki anu carang. Ehem. Sepasi saeutik. Ehem deui. Eta Dedehem salaki anu carang. Lain sa Dedehem Dedehem na Yuyun. Yaya. Siti Uum. Lain sa Dedehem Dedehem na eta. Salaki Dedehem carang ngandung harti ngandung isara. Hartina ketika salaki Dedehem na carang. Ehem. Sepasi saeutik. Ehem deui. Hartina salaki keur nyauran. Salaki keur ngageroan hartina maneng ka dieu pamajikanna cenah di dapur keneh ngeun lamun carang mah angkeuskeun pakasaban di dapurna keur sibuk nyeuseuhan angkeuskeun nyeuseuhanana keur sibuk ngagoreng lauk asin angkeuskeun ngagoreng lauk asinna sibuk mandian anak angkeuskeun mandian anakna beres pakasaban di dapur teangkeun salaki aya naon aa ge. Eta mah demes salaki ngaran Sulaiman. Aya naon mong? Beh. Laju mong bae urang dieu. Naudzubillahi min. Salaki ngaran Sarmin. Aya naon ming? Laju aming bae urang dieu. Aya ka aming aya. Ditambut ka aming. Naudzubillahi min. Coba ka salaki romantis bahasa. Pan di urang mah aya romantis ka salaki baheula anyar-anyar panganten. Bener tante. Aya nu nyebut aa neng betul mama papa mimi pipi mi bihun naudzubillahi min amin ulah sarian ya ayah kudu ngarti kana dehem carang eta aya nu hiji deui dehem kerep kudu ngarti eta ge. Nu mana jang golombrang Dedehem anu kerep ehem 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 hartina isarana salaki ngageruan tanpa ampun sanajan keur sibuk pakasaban di dapur ngagoreng lauk asin mending keneh tutung lauk asin daripada ninggalkeun Dedehem salaki nu kerep jang golombrang buku teteh mah keur ngeuman baju eta keuman baju mending bau ocoy daripada ninggalkeun Dedehem salaki nu kerep. Ih, buku keur nyangu mending saabeun mending gaaleun eta sangu daripada ninggalkeun Dedehem salaki nu kerep betul apa betul? Betul apa betul? Eta mah salaki di kamar geus Dedehem bae ehem ehem. Ehem ehem. Cik pamajikanna di tengah imah gandeng uham ehem. Buku anak tatan malolor. Ngomong anak tatan peureum eta ceuli anak nu bungsu bareureum digiwing-giwingkeun. Ulah geura molor jeung bapa dia gandeng uham ehem bae. Gabelek duit ento nyawa geus teu kabeuli pak geus teu kabeuli orea-orea aja deuleu bawang geus kasaatan minyak sayur geus eueuh di dapur uham ehem dong heueuh mamarahan ka salaki naudzubillahi min hemen cik salakina ehem ehem ganeng keheulan kakak kadok kagok kacan iklan tas samudra cinta Allah kan bari nonton TV meureun naudzubillahi min hemen akhirna bo ulah sembarangan ka salaki sanajan jelemana ngeun hiji salaki mah akalna boga 89 cik salakina ieu pamajikan di deheman anu kerep teu deukeun neangkeun bae akhirna salaki munajat ka Allah minta ka Allah ngadua ka Allah cik salakina ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Mujibas Saidin ngadoa salaki Gusti pamajikan di deheman teu deukeun neangkeun bae Gusti ngarti meureun. Nauzubillahi min. Cik salakina Gusti kumaha bae carana penting ayeuna ieu pamajikan kudu beunang cik salakina. Di deheman teu deukeun neangkeun bae beres ngadoa salakina rep mati lampu. Rek ka mana dia Yuyun cik salakina. Mangkaning mati lampu poek mongkleng buta raji teu aya cahaya eutik-eutik acan mangkaning salakina geus terlanjur naon bajuna geus dicoplokeun kolor geus diporosotkeun calana dalem geus dilaan anu nyangsang dina awak salaki wungkul samping salembar eta ge samping salembar jaasa mati lampu ieu dikongkoyangkeun bae kana beuheung ti kamar ngoyongkong ka tengah imah nu mana ieu anak aing
Numbana ieu pamajikan aing ieu? Mang teu ieu pamajikan aing cenah. Horeng diluhureun anak nu sasapihan. Barang diluhur anak sasapihan bret, lampu hurung deui. Ngajerit anakna, "Abah, eta botol Sprite botol aqua cenah." Na'udzubillahi min. Ulah seuri yuyun gara-gara teu ngarti dedeh eta. Mantakan lamun hayang salamet kudu ngarti kana dedeh anu kerep. Insya kembali harkat derajat martabat awewe diangkat dijungjung tinggi ku Islam melalui lisan mulyana jungjunan urang Kangjeng Nabi Yuna Muhammad. Ibu terang kana Hajar Aswad, terang kana Hajar Aswad, pernah ningali Hajar Aswad? Borok ikolombrang ningali Hajar Aswad, Bu. Sedangkan sakali umat Islam nyium kana Hajar Aswad, nyium Hajar Aswad, pahala nak 10 kagorengan muruluk di hadapan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sedangkan orang Pasir Kole boro-boro hayang nyium Hajar Aswad, bener dante ongkos nageh ribu. Na'udzubillahi min himin. Ngan lamun ditanya ku jisim kuring hayang menang ganjaran nyium Hajar Aswad dante balai dante penting ayeuna keneh geura lakukeun kumaha balik pangajian buka lawang imah treke tah engke aya salaki dina korsi kieu ulah diengkekeun deui yuyun cekel punduk salaki cok trok tarang salaki sakali nyium tarang salaki pahalana sarua jeung nyokcrok Hajar Aswad. Berarti sakali nyium tarang salaki 10 kagorengan muruluk di hadapan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Si ibu-ibu jang golombrang pugu teteh mahayang leuwih ti 10 muruluk na eta kagorengan tu urun-urun cok-cok tarang salaki ulah urun-urun 10 Alhamdulillah. Ulah salakeun kula lamun isuk loba tarang bapa-bapa lalekong. Cik bapa-bapa dak ieu kiai leutik-leutik nya hideung. Cakeutreuk ngomong-ngomong ibu-ibu bae ti tadi. Da kami ge ngahadiran cenah ieu. Kumaha cenah kiai lamun bapa-bapa ulah leutik hate, bapa-bapa ge sarua. Sakali nyium tarang pamajikanana, Pak. Pahalana ganjarana sarua jeung sodakoh 6000 kuda. Alhamdulillah. Urang Pasir Kole aya nu gaduheun kuda aban teu? Aya nu gaduheun kuda aban teu? Boro-boro disodakohkeun boga hiji gente bener dante. Sanajan urang teu gaduh kuda, menang pahala ganjaran sodakoh 6000 kuda. Cok-trok tarang pamajikan. Sakali 6000 kuda. Yai pugu kakak mah hayang loba ganjaran sodakoh kudana teu eureun-eureun. Cok-cok tarang pamajikan ulah eureun-eureun. 6000. Alhamdulillah. Pokona mah isuk loba tarang ibu-ibu lalekong deui bae. Naha narelekeun? Cik pamuda digigir, kumaha kiai lamun pamuda? Pamuda ge sarua ulah leutik hate. Weh, pamuda sarua, pamuda ge ulah leutik hate dengan catatan pamudana ulah jomblo. Ngajomblo bae ti baheula. Pamuda ge sarua dengan catatan nganjangna apelna kudu malam Jumat mud. Kudu malam Jumat nganjangna ulah lempang suku kere aman. Minimal kana motor si boy. Nyungsep di sawah. Nganjangna kudu kana motor malam Jumat kepanggih dina tihang imahna panan eta kabogohna bari ngome-ngome HP kieu. Datang urang.
kekek. Wah, ulah dingkekeun deui cekel punduk kabogohna. Cok-cok tarang kabogohna. Sakali nyokcrok tarang kabogoh, sarua jeung nyokcrok jubur monyet sia eta. Ngeuna bae yang menang ganjaran dia. Nauzubillahi min. Himin. Jadi kembali dengan datang Islam, harkat, derajat, martabat aww diangkat dijungjung tinggi ku Islam melalui lisan mulyana junjunan urang Habibanal Karim Kangjeng Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi ya kembali bahwa acara teh acara walimatul khitan jang roni. Timbul sebuah pertanyaan, cik saha, cik bapak sahibul hajat, kiai naon abdi hajat geus bebeakan ginaon ngariung entos auning disewa lampu disewa orek dijieun daging kotok digoreng bener dah henteu papais dibungkusan apem dibeuleumkeun opak dideangan alhamdulillah eta harta abdi anu dipake kana hajat saperak dua perak 1000 2000 naon tah eta bisa ngajadikeun ganjaran apa henteu di hadapan Allah Ta'ala. Hiji pertanyaan. Nu kadua, jang roni anu dicepitan naon tah ieu di hadapan Allah bisa ngajadikeun ganjaran apa henteu. Tahun 2020 urang nimbulkeun pertanyaan. 1400 tahun anu tos kalangkung, 14 abad anu tos kalewat, Gusti Allah parantos masihan jawabanna. Kumaha daungan Allah? A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa anna allaha 'indahu ajrun 'adzim. Ngeunaheun tante, ngeunaheun tante teh aya, ngeunaheun pangna maca Quran ngeunaheun sebab dibarengan ku seni sendal sendal. Teu make sendal ngeunaheun bae, ngeunaheun bae. Sendal sagala. Ku seni bener danto. Maca Quran teh dibarengan ku seni moal ngeunaheun bener danto. Jajal di dieu aya imam tarawih. Imamna teu make seni maca Quran moal kapake ku urang dieu. Cik imam bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iya, nabudiya kana stain. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Engke cik makmum. Atuh amin. Kacau. Bener tante. Tapi di dieu ngeunaheun imam urang kapake ku masyarakat urang dieu tandana maca Qur'anna ngeunaheun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jangan pun membaca Quran lamun dibarengan ku seni ngeunaheun ka kupingna make peci dibarengan ku seni ngeunaheun ka tingalina bener dan teu bener dan teu ieu jisim kuring ayeuna make peci dihareupeun ibu-ibu kieu ieu senina rupana doang kieu ieu peci pang bagusna peci lebaran ieu hayang diduduh kasep sakitu titik sagede jebung karena make peci lain-lain senina ieu seni dihareupeun ibu-ibu. Aya seni deui RT sok nyedeng saeutik kareu ditu RT. Bener tante. Aya deui seni anu gapleh eleh mengsol kitu teh. Nu gapleh eleh eta. Aya deui seni lamun keur salat, Bo. Pak, keur salat mah seni na sakumaha bae menongna tarang urang ketika urang ngalaksanakeun salat, tetep ieu tarang kudu diculagetkeun. Betul apa betul? Naon tujuanna? Ieu anggota sujud anu
jadi tarang supaya nempel karena pasujudan temenan zat barang anu nempel karena awak urang ngahalangan kanu ngajadi tempat sujudna. Betul apa betul? Ayat 7 perkara anggota sujud hiji, dua dampal lengan katuhu, tilu dampal lengan kenca, opat tuur katuhu, lima tuur kenca, genep dampal suku katuhu, tujuh dampal suku kenca, kudu nempel kanu ngajadi pasujudan. Ketika tarang nempel kana pasujudan temenang aya nu ngahalangan kana naon perkara anu nempel kana awak urang peci di antarana. Ulah sampai ngahalangan sorban di antarana, lamun urang make sorban sujud nempel kanu ngajadi pasujudan urang teu sah sujudna karena sorban nempel kanu ngajadi awak urang. Ketika sujudna teu sah, salatna teu sah, sapoe urang teu salat. Naudzubillahi min. Kumaha hayang sah make sorban sujudna kana sorban ulah ditempelkeun kana awak, kumaha tempelkeun ragakeun ka handap sujud kana sorban mangga teu mantak teu sah, sah lamun dikahandapkeun mah teu sah ge lamun nempel kana awak. Naudzubillahi min. Eta seni make peci, aya deui seni make baju sarua, baju ge moal indah kadeuleuna lamun teu dibarengan ku seni. Betul apa betul? Betul apa betul? Ya jisim kuring ayeuna seni make baju diareupeun ibu-ibu doang kieu. Ulah disangka jelema keur gede reudeuh ieu make daster. Ieu sakieu mung guna madratna pangkasepna ieu. Ngan aya di jaman ayeuna jalma nu teu bisaeun make baju dibarengan ku seni. Nu mana jang golombrang? Jalan-jalan keramaian nak beli baju merah muda, parawan zaman aye nak ngobrol ping-ping jeung buah dada. Gila gula. Na'udzubillahi min. Himin. Make calana luhureun tuur, make baju lekbong kelekna bolong. Deuleu bulu kelek rawi doang bulu jagong. Na'udzubillahi min. Himin. Olahraga di sisi jalan nunggu nama isuk-isuk. Deuleuh make headset segede jengkol. Buuk berem tapi dah lasun. Na'udzubillahi min dalika pangge kukulan deka mana neng olahraga kiai. Oh, naon tujuanna olahraga ku waktu wangsa taranjang kitu? Ih kiai mah teu nyahuun salat bae sih. Oh. Na'udzubillahi min hubungan jeung salat sih aing. Na'udzubillahi min eta naonan buuk di beureuman doang kitu we kiai? Iya buuk di beureuman, pakai baju doang kitu urang barat. Cikulah he. Urang barat mah buuk beureum ge gareulis irungna mancung. Barang manehna irung pengek pipi kebi buuk beureum teu beda meong ka kemu. Na'udzubillahi min. Himin. Aya anu picengkeleun deui teh awewe lamun make calana lepis eta. Air sama lepis aya. Gila kula mah. Korosa amat ge golong urang gila he kumaha teu belenekna eta. Awewe make calana lepis kumaha lamun hayang kiih. Bener dan teu. Lalaki anu cuburna kampeng lamun hayang kiih make lepis rada ugal igel eta. Ngan lamun pamending-mendingan lalaki mah mendingan. Hayang kieu make lepis, buka beser lek. Acerkeun. Ari obehna kumaha kiai manggi tiang listrik totok-totokeun tiang listrik. Eta tiang listrik kuat ngeuyeuk doang kitu tah. Lamun bisa ngomong tiang listrik ngomong ieu nandek pancok aja. Na'udzubillahi min. Himin. Kembali deui kana ayat bah kuasana harta anu dipake hajat, pakaya anu dipake hajat, artos anu dipake hajat, naonta ieu bisa jadi ganjaran apa henteu di hadapan Allah. Anakna anu dihitan saha jang roni, naonta ieu bisa jadi ganjaran apa henteu indallah di hadapan Allah. Jawaban pidahu Allah, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa annallaha 'indahu ajrun 'adzim. Cik Allah wa lamu, cik santri lapan iklamu teh eta kalimah fiil amar. Naon ari fiil amar? Makna anu tuduh kana makna marentah, sebuah perintahan ti Allah Ta'ala ditempelan ku wau jama. Iklamu, Allah marentahkeun ka urang sadayana bil khusus ka bapa sahibul haja. Naon perintahan Allah?
lamu. Anjeun cik Allah kudu uninga bapak-bapak, ibu-ibu. Kana naon? Annama amwalukum sa'nyana harta anjeun. Pakaya anjeun auning, duit anu dipake nyewa auning, anu dipake nyewa kana salon, anu dipake nyieun ranginang, anu dipake nyieun kue bolu, anu dibeulikeun kana botol aqua, anu dibeulikeun kana botol Sprite. Fitnah ieu teh cobaan ti Gusti Allah Ta'ala. Cik Allah tah Bapak Sohibul Hajat dititipan artos sajuta. Naon tah eta artos arek digolangkeun, ditasorupkeun, dijalankeun kana jalan kahadean, atawa arek dijalankeun, digolangkeun, ditasorupkeun kana jalan kagorengan. Ketika hartana ditasorupkeun, digolangkeun kana jalan kagorengan, hajatan ditumbangkan kudang dutan, yakin hartana bakal ngajak-ngajak kana narakana Allah. Tapi berhubung Bapak Sohibul Hajat hajatna ditumpangan ku pangaosan, hakul yakin, ainul yakin, yakin pasti hadirin cik Allah. Wa annallaha indahu ajrun adzim, eta hartana Bapak Sohibul Hajat bahan ngajadikeun ganjaran anu gede di hadapan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Cai aqua bakal jadi saksi, ieu ngajadi ganjaran. Tukang foto nak bakal jadi ganjaran di hadapan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Lampu nak bakal nyaksian, ieu jadi ganjaran di hadapan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Kopi anu unggal gelas bakal ngacerit di hadapan Allah. Gusti Bapak Sohibul Hajat tanggal ayeuna keur baheula ngayakeun kana pangajian, jadi saksi dikiringkeun urang kana surgana Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kontekna Bapak Sohibul Hajat ieu kabeh ngayakeun kana cai aquana, kana kopina, snackna, auningna, lampuna ditumpangan ku pangaosana. Kontekna sadaya hartana nu dikaluarkeun istu hayang sodako, boga harta saeutik, hayang kasahan ku dulur, ku tatangga jeung ku baraya. Tah bijil tina sodako eta bisa ngajadikeun wa annallaha indahu ajrun adzim, bahan ngajadikeun ganjaran anu gede di hadapan Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah.